Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana murang kalih ibu. Mugia sadayana edina kaayaan sehat. Amin ya robbal alamin. Tepang di sarang ibu di pelajaran bahasa Sunda. Nah dinten ayeuna urang bade diajar pangajaran 2. Nyaeta ngeunaan pangalaman nu pikaresepeun. Sata acan dikawitan, hayu urang maca basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, di pangajaran 2, nyaeta ngeunaan pangalaman nu pikaresepeun, aya sababaraha submateri diantarana nuka hijinya eta mikawanoh konsonan F, V, sareng Z. Teras nuka dua nyaeta mikaweruh kecap rundayan awalan N. Nuka tilu nyaeta mikaweruh kecap rundayan awalan P. Nuka opat mikaweruh kalimat ngantet. Teras nuka lima nyaeta nulis kalimah panyaran. Panginten murang kali ibu anu taacan uninga naon hartos namikawanoh naon hartos namikaweruh. Nah tiasa ditinggal di dia aya kamus alit ku ibu atos dilebetkeun nyaeta mikawanoh hartosna sami sareng mengenal, teras mikaweruh sami sareng mengenal oge, pami panyaram panyaram teh larangan, janten nulis kalimah larangan, pami rundayan, rundayan teh sami sareng rarangken. Nah panginten eta nu bade dipelajari di pangajaran 2. Urang kawitan wae kanu anu kahiji nyaeta urang mikaweruh konsonan F, P, sareng Z. Nah sapertos kumaha? Mengenal konsonan aya nu terang konsonan teh hartosna naon? Gening sok aya huruf vokal teras huruf konsonan. Nah pami huruf konsonan mah huruf anu iwal ti a i u e o nya. Nah janten eta huruf konsonan, tapi di dieu nu bade dibahas huruf konsonanna mung tilu nyaeta F, P, sareng J. Nah sapertos kumaha? Urang simaknya. Nuka hiji konsonan F. Konsonan F misalna contohna nyaeta aya kata fotokopi. Nah pami diseratna dina basa Sunda F-na digentos janten P janten fotokopi. Contoh kalimahna nyaeta di mana anu aya fotokopiannya, sapertos kitu. Janten kitunya konson eta kangge konsonan F. Teras nu kadua konsonan P. Contohna aya kata televisi. Televisi teh ngangge P. Nah, pami dina basa Sunda P na digentos janten P, janten televisi, janten sanes V tapi P visi gitu ya. Nah, contoh kalimatnya janten kuring nonton main bal dina televisi, sapertos gitu. Terus nu katilu nyaeta konsonan Z. Tiasa ditinggal contohna kata zakat. Zakat teh ngangge Z. Nah, pamini nu basa Sunda ditulisna janten zakat. Z na digentos ku huruf J. Nah, contoh kalimahna nyaeta sim kuring diajak mayar jakat ku bapak. Nah, tadi konsonan-konsonan teh hartosna naon di aya kamus alit? Hartos konsonan teh nyaeta huruf mati atau bukan vokal. Tadi ku ibu atos diwartosan ya. Janten huruf anu iwal ti a i u e o. Nah, eta namina huruf konsonan. Salajengna urang mikaweruh kecap rundayan awalan N. Nah panginten sapertos kumaha kecap rundayan awalan N teh? Nah urang tinggal wae contohna. Nah contoh
contohna nu kahiji, tulis. Aya kata tulis. Nah, kata tulis kecap rundayan awalana janten nulis. Tekna digentos ku nya, tulis janten nulis. Nah, contoh kalimahna, tulis. Gera tulis atuh ngaranna. Terus paminulis contoh katana nyaeta manehna keur nulis ngaran dina bukuna. Nah, panginten kurang kali ibu tiasa ngabentenkeun ya. Pami kecap asalna tulis kalimahna teh gera tulis atuh ngaranna lebih ka kalimah parentah. Nah, pami tos ngangge awalan en janten nulis kalimana janten manehna keur nulis ngaran dina bukuna. Nah, bentennya kalimah anu tulis sareng anu nulis. Pami anu tulis mami warang, pami anu nulis mah eta mah nuju. Nuju ngalakukeun atanapi nuju nulis. Nah, terus urang tinggal di contoh nu kadua. Nah, aya kecap asalna baca. Nah, kecap rundayan awalan enna janten maca. Ibu nah ieu mah henteu en, henteu naca. Nah, kumargi baca mah kecap anu leresna teh janten maca, teu aya kata naca nya. Nah, nu leresna maca sapertos kitu. Nah, contoh kalimahna baca. Gera baca atuh surat teh, tuh saminya ieu ge miwarang. Nah, benten deui pami maca. Burhan keur maca surat. Nah, janten tiasa ngabentengkeun pami kecap asal mah janten kalimat parentah, pami kecap rundayan awalan enna mah nuju melakukan. Sapertos Burhan keur maca surat, manehna keur nulis ngaran dina bukuna. Nah, sapertos kitunya. Terus deui contoh-contoh nu sanesna. Sapertos misalna kaca janten ngaca nya, sapertos kitu. Janten dirobih kecap asalna janten kecap awalan. Nah, urang lajeng deui salajengna nya eta mikaweruh kecap rundayan awalan pa. Pami tadi mah awalan en, ayeuna mah awalan pa. Janten ke kecap asalna teh robih janten awalana pa. Urang tinggal contohna sapertos kumaha nya. Nah, contohna nu kahiji gawe. Nah, kecap rundayan awalan pa na janten pagawe. Sapertos kitu nya. Contoh kalimahna gawe. Gawe di mana lanceuk teh? Nah, pami pagawe lanceuk kuring pagawe kantor desa. Sapertos kitu. Terus contoh nu kadua nyaeta pisah. Nah, kecap rundayan awalan pana janten pa pisah. Janten dipayuna ditambihan pa. Pisah janten pa pisah. Nah, contoh kalimahna pisah. Gera pisah kelompok hiji jeung dua. Nah, pami papisah contoh kalimana Maman jeung Kosim papisah di pengkolan. Biasanya barangkali ibu sadayana janten kecap asalna kantun ditambihan pak dipayuna. Gawe janten pagawe, pisah janten papisah. Kami misalna kecap sanesna jauh janten pajah. Kami belit janten pabelitnya. Sapertos kitu, janten ditambihan pak dipayuna. Jengna urang mikaweruh kalimat ngantet. Nah, nu sapertos kumaha nya kalimat ngantet teh? Nah, contohna sapertos kieu. Aya kata namu. Nah, terus kalimahna aya abdi teu sakola, teteh mah teu sakola. Nah, ngantet ngantet teh sami sareng disarengkeun atanapi dihijikeun. Nah, dua kalimah abdi teu sakola sareng teteh mah teu sakola dikantetkeun atanapi dihijikeun janten abdi teu sakola namung teteh mah sakola. Nah, janten gampang ya. Kalimahna kantun ditambihan kata penghubungnya. Terus nu kadua kata penghubungna ari. Nah, kalimahna abdi jajan baso sareng alna jajan rujak. Nah, pami dihijikeun ngangge
Abdi jajan bakso, Ari Alna jajan rujak. Nah, ini barangkali ibu tiasa dicobi latihan anu aya di buku paket nanya supados langkung paham. Insya Allah sadayana tiasa. Nah, teras wae nu salajengna nya eta urang diajar nulis kalimah panyaram. Sanu terang hartosna panyaram teh naon? Tadi di awal ku ibu atos dijelaskeun. Mohon panyaram teh hartosna larang. Nah, nu sapertos kumasi contoh-contoh kalimah larangan teh urang tinggal. Nah, kalimah panyaram digunakeun pikeun nyaram hiji lampah atawa kabiasaan. Hartosna teh janten kalimat larangan teh digunakan untuk melarang kebiasaan atau sesuatu yang dilakukan ya. Nah, urang tinggal wae contoh kalimat panyaram sapertos kumaha. Nah, tiasa ditinggal ya. Ulah loba teuing ulin. Nah, itu teh melarang ya. Tekenging sering teuing eta kalimah panyaram. Terus contoh nusarajengna, ari diajar ulah bari heureuy. Nah, terus tong miceun runtah di mana wae. Cing atuh sing sopan. Ulah lalajo tipi deukeut teuing. Nah, eta sadaya teh contoh-contoh kalimah panyaram. Nah, janten kalimah panyaram teh kalimah larangan. Insya Allah barangkali ibu ge biasanya ngadamel kalimah panyaram sapertos kumaha. Ulah loba teuing ulin. Teu kenging heureuy wae. Nah, eta teh sami sareng kalimah panyaram. Biasa ditinggal kamus alit panyaram hartosna larangan. Nah, sapertos kitu. Mugia materi anu tos ku ibu disampaikeun tiasa dipika hartos kumurang kali ibu sadayana nya. Amin ya robbal alamin. Nah, pakinten mung sakitu nu tiasa ku ibu dijelaskeun di pangajaran 2. Mugia sadayana tiasa dipika hartos. Ibu tutup wae mengucapkan hamdalah sasarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun sadaya barangkali ibu anu parantos nyimak pangajaran 2 bahasa Sunda ieu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.